Sampurasun. Bapak Ibu wargi sadaya, mugi-mugi barokah ti Gusti nyarengan minuhan dina batin dina kehidupan para wargi sadaya. Urang sadaya kantos ngagaduhan cita-cita kahoyong naon wae tamanya. Upamanya kahoyong anu nyongsorong biasana masuk ditarekahan. Hoyong putana sakola ditarekahan kumaha we carana? Hoyong nikahkeun misalna tos aya jodona putra-putrana wah ditarekahan ti ditu ti dieu. Satekah pola ditarekahan. Urang bade ngabangun bumi lahan tos gaduh pangkiteun biasa kedik nyeng calengan nabung ditarekahan deukeun ka mangsa ngadeg. Eta tarekah upaya urang. Tapi para wagi sadaya aya anu teu tiasa ditarekahan ku urang aya. Naon tah? Kasalametan. Kasalametan hirup langgeng lebet kasawarga moal tiasa ditarekahan. Moal bade urang adug songkol oge paribasa Sunda mah suku dijieun hulu, hulu dijieun suku. Hoyong lebet kasawarga moal tiasa. Saur pangadika Gusti kieu. Dina Efesus pasal anu kadua ayat 8 sareng ayat 8. Aranjeun oge pangsalamet teh kulantaran sih kurnia Allah. Percaya ka Gusti Yesus, iman ka Gusti Yesus, lain beunang usaha sorangan. Henteu aya jelema anu salamet ku ikhtiarna sorangan. Janten hartosna naon? Kasalametan ieu teu tiasa diupayakeun. Urang bade ngical harta, hartana dibagikeun ka sadaya jami. Moal tiasa. Kumaha lamun kieu? Urang kunyaahnya anak hoyong salamet ieu. Eta naon teh bunuh diri, wah dosa eta mah malah mah nya. Atanapi naon wae pokona mah sagala tek-tek bengek anu disebutkeun tarekah moal tiasa nyandak urang ka sawarga. Anu tiasa nyandak urang ka sawarga kedah pribadi anu lungsur ti sawarga anu ngawartosanana eta margina pangadika Gusti ka jamaah di Efesus ngalangkungan ilham Roh Suci Rasul Paulus nyebatkeun tadi moal bisa teu aya jelema anu salamet ku ikhtiarna sorangan moal tiasa kedah ngalangkungan iman percanten ka Gusti Yesus Kristus. Tangtos ieu kanggo anu sanes nalika ngadangu teh walah ieu mah cenah angkuh-angkuh teuing tapi memang kitu para wargi sadaya. Kumargi kitab suci nyebatkeun henteu aya jalan sanes, henteu tiasa kunaon oge upami urang ngabaktikeun harta banda, ngabaktikeun tanaga, ngabaktikeun pikiran, bade kumaha wae carana moal tiasa kasalametan mung hiji carana nyaeta dilebet Gusti Yesus, iman ka Gusti Yesus. Dalah ku urang ditarekahan bade dipuasaan, tong pameng puasana 2 tahun para wargi puasa mangga nya. Tapa 2 tahun sok, paling-paling para wargi maot makin teu nya. Moal tiasa kasawarga moal jalana kedah ngalangkungan iman percantan ka Gusti Yesus. Bapak Ibu sareng para wargi sadaya dinten ieu. Para wargi anu parantos percantan ka Gusti Yesus, parantos nampi kasalamatan dilebet Gusti Yesus, kumaha carana? Ngucap syukur ka Gusti, bagja. Bagja wargi-wargi anu parantos nampi Gusti Yesus. Kumargi naon? Kumargi para wargi namina parantos dicatet. Saur Gusti Yesus ka para murid, berbahagialah. Bagja aranjeun lain pada bisa ngusir setan tapi ngaran anjeun geus aya dina kitab kahirupan eta margina kedah bagja upami wargi sadaya parantos percantan ka Gusti Yesus. Kanggo para wargi anu dinten ieu nuju ngolemar bingung abdi teh nah percantan ka Gusti Yesus atanapi kumaha abdi hoyong salamet abdi hoyong kasawarga tapi aduh jalana masih kelemeng nage can aya buka manah para wargi. Saurkeun kieu Gusti Yesus abdi ge hoyong salamet abdi ge hoyong lebet ka sawarga abdi hoyong nampi kabagjaan sanes kabagjaan anu biasa tapi kabagjaan anu luar biasa kabagjaan anu endah anu sasarangan sareng Gusti abdi hoyong eta hoyong nganikmatan ulem kieu Gusti Yesus abdi jalmi doraka abdi jalmi dosa abdi hoyong nganikmatan keagungan kerajaan Gusti Gusti mangalingi dilebet hati abdi pasti Gusti bakal nampi angken kekirangan urang widian Gusti ngawasaan hirup urang mangga sesarengan urang tumungkul urang tampi kabagjaan tarekah naon wae moal tiasa mung iman ka Gusti Yesus anu ngalantaran ke bagi sadaya lebet ka sawarga ieu urang sesarengan anoda nun Gusti Yesus hatur nuhun kanggo kasayan Gusti
Hatur nuhun kanggo kajembaran manah Gusti. Abdi sadaya percantan Gusti minuhan hate pikiran abdi. Berkahan jami-jami anu parantos panoh ka Gusti, anu parantos nampi kasalamatan di lebet Gusti Yesus. Jadi mau khusus naneda kanggo jami-jami anu masih kaneh ngantos kasalamatan, anu masih kaneh milari jalan, kurupi-rupi tareka hoyong salamet, hoyong nampi kabagjaan di sawarga engke. Buka manah aranjeuna, paparin aranjeuna kesempatan kanggo tobat, paparin kesempatan kanggo nampi kasalamatan di lebet Gusti Yesus. Hatur nuhun, kabagjaan, kasukaan pasti dipaparinkeun ka aranjeuna oge. Nuhun Gusti abdi nyangakeun ieu paneda panuhun di lebet asmana Gusti Yesus. Amin. Gusti ngaberkahan.